pang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pang beberapa Mang Jaya sapara kanca baden raskeun hanca dongeng katunda carios nyambung judulna eulis anu. Ye dongeng para mitra karangan Koswara. Ayeuna teh nincak bagian ka-47. Mitra jami nunge resep ke anak tere tapi teu cara Bu Ena. Mangga ieu para mitra nu kieu mung aya dina dongeng gungkul jami kieu para wargi. Aduh. Mun aya mah ceumpal di mana? Mun aya di kieu na diceumpal para mitra nu kieu mah. Nya diceumpal para wargi mangga urang traskeun. Ieu dongeng nu judulna Eulis Ani karangan Koswara dina bagian ka-47. Para mitra gan Abdul tekung silina keluar kesempat di Ena. Kira Andi prake dihanap bari jeung harita teh ingkreuk-ingkreukan keuri. Bangun anu kanya nyeriana. Apana, nana apana bade maksa wae nya. Nana yang dieui. Nya atuh. Geus aya ieu geus papanone. Ngalangkang dina kongkolak mata. Yang kurang bisa terpenting di kedua mata masaran yang ngaho hati yang kena testing lulus yang kena jadi guru dari mati otak oge penasaran sama kejadian rasa pekerja ngapin kita dia atau hente ya boya mana ngapin kita dia itu dari ilang bina kayaan kira tak etak menjadikan kata masaran otak. Ayeuna apa hayang ngayakeun teu tangtu. Tandasna keren dari tanah jang ambil, yeun manehna bebanak kibrek nelayan ieu. Nu geus teu bisa ngalang-alang. Cerika bari nyuuh kana harita teh para mitra kagan Abdul. Aduh, pami kitu mah aduh ibu ngiring. Ngiring ya apana ibu ngiring? Meninggal di dieu. Bisi ibu engke teh katahan. Nyaha nafsu ka eulis, mending di dieu we. Ulah ka ditu ulah barina oge. Temagan Abdul sakali deui teh hayang dibarengan ku Bu Endah lantaran bisi engke. Ngabudalkeun deui nafsu jeung ngakakeuheulna ka eulis. Apa? Satadina mah manawi teh apana teuing diwagel, kanyataanna mah geuning henteu. Malahan manu aya mamaksa ayeuna, bade angkat wae ku kituna ibu ge mani ngiring wah. Ge apana kersa we mamawa ibu ka ditu. Heh, calikeulah ka dinya ibuna. Sok. Weh, sina cengkat. Ulah Andi prak ke dihanap atuh Bu Enah nurut.
Saterusna geus diuk dina porsi bari ngeluk tungkul. Bangun anu gede ka era, pohara era ku kasalahan jeung tingkah laku manehna nu aya kaitanana jeung eulis. Gan Abdul neuteup muraleng kana rarai Bu Endah kalayan pok kedah carita Daryana. Naon alesan sanyana pangna ibuna hayang ngilu? Apa rumaos ibu teh gede dosa tuhnya. Kulantaran kitu pokona mah yeuh nya eta pangpangna mah geus ambak-ambakan we. Waktu di ditu di tempatna eulis sareng sajabina ti eta ibu teh bade nyuhunkeun di hapura ka eulis lantaran ibu geus jalir janggi. Nusa tadina mah rek nyanya neundeun ka deudeuh jeung ka nyaah ka manehna. Dina kanyataan mah ibu tempat jadi kieu sareng ka apa ge. Terus nama ibu teh gede dosa. Tungtung nama para mitra. Nyarita Bu Endah bari ngageter bari luh ditungkul. Puguh we para wargi keur Gan Abdul asa tambah ngarasa panasaran bae numatak tungtung. Ke naha kagungan dosa naon ibu na teh. Cing. Apana? Ibu Endah kalah kacerik deui bari nyuuh para mitra ka Gan Abdul. Sing atuh sing teger cumariosna ibuna. Kula bari jeung kikieuan sagala ibuna sing teger aya naon salalesna cing. Apana kieu geuranya kajantenan ti payun teh mangga geura Bandungan. Harita kene Bu Endah ngadongengkeun kajadian basa manehna. Datang pasti sudi pelakte yen sanyana ulis teh datang katalun ngana tuh papaling singan jalan bari jeung aya saksina nuningalieun nyaeta Bimin tukang warung jeung Mang Oleh anu kaparengan kungsi ngobrol ngan kubu Endah dirusiahkeun ka Gan Abdul sugan teh Gan Abdul bari bisa mopohokeun ka eulis. Bari sema bari ngewa ka eulis. Nu teteh lah kanyataanana malah tambah panasaran. Malah ayeuna rek diterang pisaran bari geus teu bisa dihalang-halang. Anu patak jeung tibatan kudu kalindipan ku jadi salaki. Kajeun eta Rusia dibejakeun. Kena tibatan kaboker engke di akhir, nu yakin baris ngadatangkeun wiwirang di kolong catan. Kukituna ibu nyuhunkeun di hapunten apa, kalayan ibu janji disaksian ku bumi sareng langit, demi Allah ibu teh bade insap. Bade mikanya ka eulis, kalayan moa deui-deui, milampah sabertos kitu. Hutan teh aya kitu, nari ibuna. Disangka cek Gan Abdul nepi ka sababaraha kali gogodeg bari kumecrek lantaran ku teu boga sangkaan upama kaayaan Bu Endah ngidem eta Rusia nu aya kaitanana jeung datangna eulis mangsa tiheuh padahal upama basa poe kemis teh ibuna ngabejakeun maka apa. Yen eulis nyaan aya ka dieu nyaan datang. Dan urangna ieu naon teh? Keur eueuh alias pasalia di jalan. Hartina mah meureun apa teh moal arep-arepeun deui. Pan urang bisa nepungan ka dieu, tu nepungan ka eulis. Nerangkeun kaayaan nu sabenerna. Da kitu deui eulis oge moal disalahkeun teuing ku urang. Ibuna. Menita ya rui-rui na geuning mika ngewa ka anak apa tu. Kena ka apa. Nangara apa ngewa deh kanu jadi anak. Para mitra sadaya Gan Abdul cumarita panjang lebar bari mencrong seukeut naker ka Bu Endah. Bu Endah kalah kabut di tungkul.
Yo, ibu nak. Kenapa tibatan pisah di anak? Tibatan dipingawe kayak dipikangewa kuno jadi anak. Kajen pajauh jeng ibu. Kajen pajauh jeng pamajikan. Lantaran pamajikan mah ayah urut. Ari anak mah mah ayah urut. Ayah paribasa, si anu mah. Tilah aja popotongan anak si anu. Si etamah malum weda cena. Urut pamajikan anak si anu, gitu. Tapi ke anak teu aya urut anak si anu, nya anak tere mah bisa. Tapi anak anu memang minangka anak pribadi, anak pituin. Anu memang lahir ke alam dunia akibat tina perantaran indung jeung bapa. Eta mah moal bisa nepi ka pisah. Boa aya urutna cik paribasa. Numatak ibu nanya. Aduh, jadi nu penting mah ayeuna mah masalah-masalah ieu teh geus atuh ayeuna mah urusan ieu teh ibuna ulah kacida-cida teuing mun ngewa teh ka eulih. Para mitra sadaya Bu Endah nyarita deui. Sakali deui mugi apak tersana hapunten ka ibunya rumaos ibu nu lepat apana. Nyakir panuntungan teu naon-naon apa ngahampura. Ngamun kaharepna kieu deui moal aya hampurana. Apa teh ibuna tangtu nyieun tindakan. Pokona ibu janji apana? Hayeuna upap. Balik pikir, ayo urang kaditu, bari diditu ibuna nyarita panjang lebar langsung terus terang ka eulis. Tok sok atuh, mangga apana mangga? Bu Endah unggeuk bari nemalan lalaunan. Ciga tuh gera gentos acuk heula. Bu Endah ngaleos para mitra ka jero kamar. Sanajan ti heula meunang beja yen indung terena ngebrehkeun sikeut. Numi kacece basa datang ka imah. Bari jenggeus janji yen manehna. Amoa rek niang ka talun alatan keheul ku ayana sikep Bu Endah. Aya eueuh-eueuhna. Tapi ari kana akanu jadi bapa mah teu burung ngarasa sono oge keur eueuh. Romo ayeuna mah sanggeus rada hideul teu tepung jeung nu jadi bapa. Bari jeung bapana katanya huen oge ngeunaan hasil henteuna manehna teh. Eulis mah teu ngarasa hayang ngitungan kieu ngabejakeun. Hasilna bari jeung manehna. Atuh apana teh. Asa poe deui isukan baris ngamimitian mancen tugas minangka jadi guru di SD Sukaraja hiji. Ngaso heula para wargi anu mulia, ngaso heula ngaso. Thank you.
orang tinggal karayang, harapan ukur jadi harapan, sono tinggal sono kanu jadi bapak, tetep ari indit mah ngerasa hoream, wegah kudu ngajakeun datang mah. Lain teu sono, lain teu hayang tepung jeung nu jadi bapak, ngan pangpangna mangarasa kasieunan meunang kanyeri jeung kapeurih ti Bu Enda. Anu matak tungtungna mah eta teh kahayang pamaksudan teh tibang disidem we dina lalembutan. Teu dikaluarkeun, teu dilaksanakeun. Nu aya iwati ngahuleng we. Eulis dina poe Sabtu harita para mitra ngadaweung ngabangrang areuli sorangan di tepas. Bari kabeneran keur eueuh sasaha. Buka keur kamarana, duka aya kaperluan naon boh Aki Ahmad pon kitu deui nini isi. Atuh Pak RT jeung Ibu RT nya kitu deui nu sejena. Saparengana teh aya nu datang ti isuk keneh oge. Tuh nepi ka ayeuna mangsa geus wanci lohor. Eulis ngan ngajejentul we sorangan. Nepi ka kurunyungna aya nu datang, si Horeng teh dan Uhdi jeung Ngebusari nyata sepuh-sepuhna den Cakra ti Burujul. Sanggeus dibageakeun kalayan tumaninah diu, eulis gancang we mariksakeun ka tatamuna nu kakaradatan. Aturan apa sang ibu kumadarama? Pangestu, Neneng, pangestu. Berkah ibu ge aya dina kaayaan sehat, ibu ge geulis. Terus we para mitra sadaya indungna Cakra rurut reret deui. Sabudeureun tepas atuh kalayan pok. Neneng meni tari iseun kieu geulis. Angkat kamarana can anu sanesna ieu teh. Numawi teu araya ibu ti enjing keneh oge. Kalaresan da teu aya nu sumping. Panginten nuju rarepoteun ku kitu naha punten we atuh nu kasuhun. Pamidanget ieu abdi teu tiasa nampi kalayan sakumaha miskina. Sakumaha kedahna. Saapa rawuh ka ibu? Pokna eulis nyarita sopan jeung hormat tilawatna. Najan sanyata namah teu miharep kadatangan ku Gan Uhdi jeung indungna Cakra komo bari manehna apanan kaya rasa cinta seutik oge ka Den Cakra ari sikepna mah tetep ngebrehkeun sikep anu hormat tilawatkan jadi kulawarga. Sagieu ge mang pirang-pirang ngarasa bahagia keur abah teh geulis. Usah jadi tepangan teh apanan nyai ayeuna teh kabarengan. Apa teh nuju aya bubu we ngarasa bingah nu aya. Kitu da jadi kuda judanget ayeuna mah. Teu penting nu sejen mah iwa di eulis. Kitu pangbangna mah nu matak bapa jeung ibuna ayeuna dongkap ka dieu. Dan Uhdi terus terang ngebrehkeun sikep pinu ku kabuna. Lantaran para mitra kabenerana keren di tepungan teh keur aya. Nyakitu deui para mitra indungna Den Cakra bear marah maina keur sikepna. Sarua bunga jeung bagja saperti nu jadi salaku. Nya, nyai geulis nu penting mah nya. Aya nyaina yeuh. Nu sejen mah teu penting da tujuan ibu ge ka nyai numawi meni asa ditonyok tong cot ibu teh. Aya paribasa mobok mangigorowong ieu teh. Aya jalan pikeun muntas wirehna. Nu dimaksud keur aya nu ditepungan, nya nu dimaksud keur aya ditepungan pasampak nya aya pisan ayeuna. Ibu sareng apa sumping teh aya maksad sejana pangan abdi nu matak kitu pikeun nyai geulis ibu jeung apana teh hayang panggih jeung hidep teh memang kitu nyani nyai kitu teh nyai geulis ngahaja nepungan ka dieu bapa jeung ibu teh pangpangna banyak kitu hayang panggih babakuna mah tak kitu pisan geulis tah
jadi nu penting mah kitu dah. Matur nuhun pamikitu mah. Kan tenan Kang Abdi oge ngaraos bingung. Kenginga hartos nama bapa sareng ibu tiasa sumping rurumpaheun ka dieu. Nanging sanos kitu tetep abdi teh meni poekeun. Nah, aya naon atuh nu janten ka peryogianan. Numawi apa sareng ibu dina danget ayeuna ngaresakeun sumping. Kulisna memang ngarasa panasaran oge. Kabatan Magan Uhdi sareng Busari bari jeung dadak-dadak kanaker jabati eta. Katingali duanana geus siga anu beda kapentingan pohara pentingna. Pantes ngarasa heran jeung panasaran. Dan Uhdi jeung Busari silih reret bari paping serengeh ieu. Tingali tu para mitra teu itu teu ieu geus ngebrehkeun sikep bangun anu ngahaja. Ngarah eulis atohun ku kadatangan maranehna dina danget ieu. Ngasoheula para wargi anu mulia, ting serengeh imu. Katingali itu ieu para mitra ngebrehkeun sikep bangun anu ngahaja. Ngarah eulis atohun kadatangan maranehna dina danget ieu. Sapatu ku apana kadinya cuma carioskeun. Wah, mending ku ibu da kadinya. Ku apana minggu ieu? Minggu ibu da. Nya atulah teu nanaon. Untung nama para mitra indungna Den Cakra ngelehan mah. Yen ku anjeunna bae baris nerangkeun sakur permaksudan, pangna ayeuna ngahajakeun nepungan ka eulis anu oge. Ieu neneng geulis ka payogian ibu jeung apana-apana ka dieu teh nya. Dina danget ayeuna bari henteu ngawartoskeun heula ti anggalna. Nyata aya hiji kapentingan, para pentingna. Namung satu acana teu hilap, ibu nyuhunkeun dihapunten. Mirehna ibu tos ngaganggu ka salira Nyai geulis. Teu sabias-sabias ibu henteu ngaganggu. Bingah nu aya tiasa patepang. Walon eulis maksakeun imut najan ari hatena mah mimiti tagibur. Nuhun upami kitu mah geulis ku ibu na ge jadi tenang sareng gregreg. Ieu geura geulisnya ibu teh sajaa ngawartoskeun bilehna kaayaan punana. Ayeuna teh nuju langlang dingling sapros anu jugring nangtung ngalanglayung sapros ngemutan. Nya ku ibu sareng ku apa teh ditaros. Naon ceung teu janten marga lantaranana? Naon nu ngalantarankeun kitu?
atuh teh. Cenah emut wae ka neneng. Enta pokona mah es tuning apanana. Jadi emut wae cenah kitu. Tah kaaya mah emut wae ka neneng. Teu tiasa dipapalerkeun, teu tiasa dihihilapkeun kitu bae cenah kapuh. Pun anak teh. Cindak mana pun anak teh tos dugi ka iraha bae oge. Tuh nepi ka iraha bae ge teu wae emut kitu. Salira neneng teh munga sabada dilalemu sabada diajak ngobrol bari diupahan ku ibu kakararada lalar age nyana mepun anak teh sadar kana kaayaanana cenah mah sawios ari tos lain jodona moal yeuh hartosna mah muhun tos lain jodoh moal yeuh dieling-eling muhun dipieling kamatak-matak gering namun aya syaratna minangka gegentosna sakitu ge neneng dariana kera nyaritana Abu Sari ibuna dencak Abu dimuna dencak ratea Eulis meni saregep ngabandungan kana caritaan indungna dencakra bari langsung nanya naon syaratna teh ibu. Pun anak teh, namut nulain-lain, weh, disalira Eulis teh, kenging disebatkan enteng-entenging bangga. Lah, nyaita atu ayah-ayah wae, geringanan begitu pun anak teh. Naon gitu, nu di punut ku tuang putra teh ibu. Eulis ya, ya harita tetambah hakap panasaran. Katena mingkin tepuguh rasaan jajantu ngemuwuh ramah ratu putunggulan. Atuh indungna den cakra kalah ngarahuh lambat nater. Kaayaanana bangun anu ngarasa bingung temangih tungtung. Red indungna den cakra kanu jadi salaki. Atuh ganuh di gesarua rumahu. Si ganu sarua bingung puguh wae. Tamah-tamah ngarasa penasaran keulisna. Nyaksian kana eta kaayaan. Ibu kali apa bade kukumaha oge lampung sae enggal geurat sarieu uningakeun. Para abdi janten tenang ibu ge apa? Lah nya eta atuh bat ngihungkeun lain-lain pun anak teh. Ya, kalamun ngihungkeun lain-lain. Siapa tak bingung gak apa-apa oge ibu kali apa badek itu badek ya gak langkung saya gira sahurkan waktu supados enggak beres numawi ibu teh ingis kabina-bina upami hal ia dicarioskan kaneneng teh gelis ingis abdi teh biasa nyumponan pangintenya ibu ah eta kitu pisan atuh nyai geulis neneng eta nu jadi bang baluh pikeun ibu mah hidungna den cakra manggut nya kitu deui gan uhdi ge unggeut warawardi upami sakinten kadada kaduga mah ku abdi panginten baris dicumponan we mung upami sakinten abot nya panginten wayahna we abdi moal tiasa nyaosan abdi moa tiasa ngalaksanakeunana ibu nya eta atuh tadi ge atanan dina ieu disebatkeun enteng ning bangga pamentana atanapi kahayangna pun anak teh geulis nanging sanggem emutan bapa mah pokona mah nya asana nyai geulis pokona mah baris tiasa ngalasaga ngalaksanakeunana atanapi nyumponanana baris saleresna mah moal matak ngaganggu naon-naon eta mah kumaha ikhlas deuna nyai we sareng atuh kasaha sareng kana kajembaran manah nyai kitu tah. Nah iya nama gerah sahurkan atu badai berin badai hidung ngecek paripaos na insya Allah abdi baris ngelaksanakan anak asal
puguh selang surupna. Ngasohila para mitra mulia, ngasohila ngaso. Caritaan eulis malah manu duaan tungtung napating rarenyu imu bangun nuges ngamaklum naker kana naon eusi hatena eulis jeng kana naon anu jadi kaputusan jeng pamadeganana eulis memang tegas naker eulis tedina kaputusan jeng paribasana moal umut kalinduan moal gedaga angina maneh nama tetep nagen dina pamangihna dina pangkang nama urusan rasa cinta manehna hubungan jeng Den Cakra itu para mitra sadaya ratu para mitra harita teh tuluigan uhdi nyarita deui ari perkawis eta mah teu kedah dibejer beaskeun deui nyai geulis. Jangan hari terangkan kalayan bagai batu baru menang. Lantaran tema ada tu jadi sabi muhiji lain gitu apa? Yang terang toswe, yang tempoko nama ulah gitu. Itu naon-naon soal eta mah teu diperbincangkeun oge. Tapi soal anu sejena mah kudu. Soal sejen etang-etang ieu gegentos kacintana pun anak. Nah, teu ditampi atuh. Hartosna mah ku neneng, ku nu geulis, ku nyai, kacinta pun anak. Nah eta pun anak teh nyuhunkeun eta neneng. Nyuhunkeun naon ibu? Nyuhunkeun poto neneng. Cek
hinungna den cakra lila-lila mah teu burung betus wak cabalaka daek nerangkeun satarabasna ngeunaan maksudna sejamen tapotona eulis waktosna see. Para mitra sadaya rupina dugi ka dieu bae heula carios nyambung anu judulna nyaeta Eulis Ani karangan Koswara dina bagian ka-47. Ulah kirang-kirang yang ngahapunten dina kakirangan sareng kalepatanana. Sapu nyere pegat simpai paturai patapang deui. Wilujeng kantun bae manga premios.